ingon-ingon utamana hayam petelur ayeuna ngarahuh alatan harga parab anu beuki ngajawel. Kukituna pihak ngadongsok pamarentah sagancangna medalkeun bongbolongan sarta harga parab stabil deui dumeh kiwari biaya operasional henteu sabanding jeung penghasilan. Tukang ngingu hayam petelur di Leuweuk Talun, Kabupaten Sumedang, kiwari ngarahuh alatan beuki ngajaulna harga parab ingon-ingon. Luyu kana katerangan anu ngingu ingon-ingon, harga parab hayam anu mangrupa campuran konsentrat jagong tur huut, ayeuna hargana meh 450.000 per 50 kilo. Padahal, sataun katomperenakeun harga parab dina beurat anu sarua, nitih 280.000 per 50 kilo. Dinamprona harga parab teh naik secara hambalan tisaprak bulan September tahun 2020. Eta nu ngaringu teh ngarahuh dumeh naikna harga parab teu sabanding jeung panghasilanana. Katambah-tambah ayeuna bansos atau bantuan sosial keur masyarakat aya anu mangrupa endog hayam anu ngabalukarkeun ti iseun nu meuli tepi ka harga endogna nyirorot. Kiwari harga endog hayam nitih 18.000 sakilo, tina harga samemehna 23.000 sakilo. Jadi kalau dulu, kalau sebelum ada bansos, naiknya terus-terusan lah, hampir ada 2 minggu, kadang-kadang seminggu naik lagi. Berarti sekarang harganya lagi mahal, Pak? Harganya lagi mahal, 345 sekarang. Terus harga endog turun, harga telurnya turun. Terus dampak ke peternak sendiri gimana, Pak? Dampaknya ya dari tadi, dari dulunya lumayanlah pendapatan, sekarang minim. Sakumna tukang ngingumi harep pamarentah sagancangna ngungkulan eta pasualan sangkan harga para bisa sabihara sabihari deui. Diki Guntara, Bandung TV.